Duh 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 duh. Si Abo, si Abo kunaon si Abo euy. Duh duh duh. Euy. Ih, teh si goblok. Ih. Nggak kong? Kamu nanya? Tuh, dewek nanya sih rek naon ka dieu. Aing arek ka ditu nempo Abo di dieu eureun heula weh. Keur naon ieu teh? Nah, biasa tuh tuh. Oh. Nya. Beberebetannya. Ah, beberebetan beberebetan. Beberebetan keneh knalpot motor wa jeung nu kitu mah. Tabi tuh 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 aki-akina jengke tuh tuh. Nya. Eta hirup teh sing eucreug ngan aya we main slot ieu mah. Babin. Ieu mah tuh. Sakedeung deui tuh nya meunang dewek tuh. Lain meunang sakedeung deui stres eta. Stres kumaha? Berharap ting kena nu kitu. Pan meunang ya tuh geuning. Tuh. Oh, eta meunangna baraha duit paling ge gocap. Ah, lumayan we keur meuli udud mah. Ari uwa eleh nangis baraha duit aing nanya. Leuwih ti gope. Heeh, makana pikir atuh ka dinya. Ari eleh geus gope, ari meunang gocap atoh. Ih. Tuh, tuh, meunang deui. Gocap. Tuh. Aing, hih. Geus eureunnan nu kitu teh. Naon mah main nu kitu? Resepan. Resep-resep mending keneh puguh main Mobile Legend, FF daripada main slot. Pan lieur deh kan kitu mah. Komo deui nu kitu emang neangan duit teh lieur. Henteu ieu mah. Tinggal mencet tuh langsung jalan. Lain uang nu beunghar, bandar nu beunghar main kitu mah. Heueuh nya. Daripada dipakai main kitu mending keneh jajankeun beulikeun kena baso bentet-bentet teh beuteung. Tapi ya resep ieu tuh. Tuh pakai ulin kos batur bieu mau awewe tuh. Mana ah. Itu ning dieu. Ieu keueuh uji beureum. Ulah main we slot ieu batur ge geus loba korban. Kumaha tuh geus kieu? Geus eureunnan. Hapus. Heuh, hapus mun bisa mah. Tapi mun eta geus aya duitan mah tarik heula. Si gobloknya. Nya, atuh nya ah duit pan. Heuh, maksudnya tarik heula dihapus. Heuh, hapus. Tarik heula nya. Dengekeun geura aing ngomong teh. Ulah main we slot. Hirup mah sing geucreug. Heeh. Keur mah hirup. Hese kieu seuseut aya ditambahan we judi. Insaf kan mah. Heuh, insaf cara aing. Udah kecokot duit tangan. Heeh. Cara aing alhamdulillah aing ge ayeuna mah. Eureun main slot da teu boga wae keur depona. Ah, sia goblok saruana. Tepkeun tuh kan aing. Heuh, kocap ewang ieu meunang 150. Heuh, tepkeun. Lumayan maksudnya jangan balik kota. Tuh, ku dewek nya ku dewek ge. Heeh. Tungguan. Eta kade euy omat. Eureunnan ulah main wae slot. Heuh, arek. Arek eureun. Heuh. Kada bingung nih. Soalna anu geus-geus oge heueuh kitu. Beunghar henteu stres nu aya. Heuh, bener. Karunya aing kan nu jadi babaturan nya. Hapus lah penting dek ya. Heuh. Tapi eta ulah poho tarik heula euy, kirimkeun. Atuh geus beres tarik. Nomor dana aing nu kamari keneh nya. Atuh. Gocap ewang tah kade omat. Atuh. Nah. Biar teh pun aku ekong ya gocap ya lumayan ya. Nah. Geus hapus ya mah aplikasi kieu mah ya dewek. Bahayaeun.